gede diharap Indofood ya. Indofood gitu. Indofood, Eh, Indofood. Eta mah di ACL. Itu di ACL mah Indofood, Oh, iya. Indo es krim. Indo es krim enak. Naon siapa ngerena SMP? Disuruh bapaknya, suruh apa cenah? Ngarit, Pak, cenah. Goblok anjing. Nggak ngarit cenah buat pakan domba cenah. Lauk buruk milu mijah. Pepetek milu nogan. Tah. Eta kepanjanganna, kepanjanganna. Jadi ulah lebiung. Ulah merek anjing nya. Eh, Goblok gua. Mulai. Mulainya. Kieu we anjing. Nya. Tadi mah anjing baceo. Tadi aing geus aya kamera mah cicing we. Tadi mah. Wes wes. Tah anjing. Loading. Ay, man. Orang kan lebih fokus ke karbonnya, mau apa euy karbon. Pal. Apa tuh anjing karbon mah? Apa? Arang aja karbon mah aing apa? Charcoal aja. Charcoal. Oh, charcoal. Ai karbon naon sih anjing? Kayak lah karbonisasi teh alat. Anjing Eta juragan tanah lu. Ah, Hah? juragan tanah. Juragan tentara. Aing nggak ada juragan, juragan tentara. Lain sih. Si ngomongnya. Oh, kamu anjing. Si udah ngomong nanti kadangnya cek aing ge juragan. Hah? Juragan, juragan tanah. Oh, juragan tanah. Juragan tentara teh nu kumaha. Juragan tanah, juragan tanah. Juragan. Tapi dibandingkan ekspedisi lain mah murah tapi Meriah. SLN-na lila gitu. Servis mana? Atuh dapat eureun anjing. Murah tapi meriah. Hewan, Pak, kamu di gudang, damel kaos kumaha? Ya, damel mah. Kaos sebagai checker, Pak, cia teh. Checker. Ya nge-packing lah gitu kan, packing. Kaos kumaha? Pakai, Kaos oblong gitu gitu. kan, stok opname gitu kan. Kaos kumaha? Kaos oblong. Kaos oversize. Ayo crop top. Desi. Kaos kumaha? Kerjanya kaos kumaha? Apa, Pak, respon si bapak lah, Pak RT nya cuy. Kaos kumaha betul betul terus terus. Besok nyampe, Pak, akhirnya bener, Pak, orang banyak saya cedak. Mana yang nepi kan itu? Barang ngaji di. Inusan kurang. Inusan. Lain inusan. Barang lah. Ayo lah cuy. Aduh anjing. Bro, juara bro. Hey, mantap. Champion, Champion. Persib Bandung. Berarti hat-tricknya hat-trick. Hat-trick. Dan aduh, sejarah di sepak bola modern Indonesia, bro. Canaya, canaya bisa. Canaya, canaya. Aya sih memang beberapa cuman di era Perserikatan, tapi kan ya, modern mah belum. Zaman ti kotok di lebuan eta mah. Ayeuna mah ti kotok geus dicempal. Zaman Pakoang. Yo eta mah. Teja tuh, bro. Teja Pakualam mah. Oh, bener, bener, Pakoang, Pakoang. Baik, selamat datang di SMP Podcast. Hey. Kita ini, malam ini, hari ini kita episode kali ini kita betul, sangat sangat bahagia. Antusias, bahagia. Sangat bahagia karena kita pengeteknya adalah setelah Persib juara, bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Walaupun kurang greget ya permainannya. Heeh, cing eueuh gol apa. Ya, masalahnya asa aya nu kurang ketika klub juara tapi tanpa gol gitu. Asa aya nu kurang tapi nyata nanaon sih. Tapi asa nu aya berjuang mati-matian tapi tidak berarti. Ya, 7 hiji buat apa? Tapi respect ke Tapi respect, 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 respect. Ada permainan. Dari segi permainan mah jeung produktivitas gua halus Borneo dibanding Persib mah. Tuh. Mainnya lebih halus lah. Kreativitas permainannya jauh sih cek urang. Tapi Persib bukan berarti karena hoki lain. Buktina manehna tilu kali buktina urang ini ke Persib 3 kali berturut-turut juara berarti kan emang konsisten. Betul, konsisten. Memang cara mainnya kan gitunya, cara mainnya bojak mah. Ya benar-benar. Selamat buat Persib Bandung, bro. Oh. Ini perayaan bukan hanya orang Bandung tapi jati diri Sunda, bro. Asli, salam dunia. Salam dunia. Pokoknya dimanapun orang Sunda berada, eta pasti bagi Persib. Asli bahasa hati Persib. Bahasa hati. Pokoknya mah isukan konvoy aja. Konvoy. Oh. Jadi kita ini adalah tag-nya per setelah pulang nobar, konvoy di jalan dan macet-macetan gila gokil, bro. Gokil, gokil, gokil. Barodas kan bajuna gitu. Oh iya. Anjing ieu ti best day. WD WD. WD di mana? Di Subang. WD di Subang. Kalau ieu na kayak kene tek. Goblok. Cabut anjing. Tapi geranya si BBTU nya. Eta teh kayak kene anjing. Goblok. Iya aya anjing. Iya aya kene ya. Alanyar mah Tapi kerennya BBTU nya enak. BBTU best. Jadi orang tuh tadi tuh pas mau nobar tuh pesan ini instan. Datang geus beres main bola. Beres pertandingan geus Tapi alus bener urang muji desainnya keren. Keren keren. Keren keren BBTU. Local pride. Oh, Local pride. Bandung belong to us. Karena urang teh gak taunya kurang kurang menyukai jersinya urang mah gitu. Kan ai batur mah rata-rata jersey jersey jersey. Urang mah kurang resep jersey teh. Kurang lah maksud teh gitu. Mun baju partai mah. Boleh. Baju partai. Partainya Parmindo deh. Aduh anjing. Tapi ini nggak bahas lah. Tadinya permainan kumaha tah? Second dari second. Kalau dari urang sih karena tadi nontonnya mungkin agak sedikit jauh jaraknya. Bolana teu kaciri, rada bolor panon. Tapi aya beberapa peluang Persibnya eta kiperna halus pisan. Asli. Saha sih ngaran kiperna teh? Yakob sa? Muhammad Sumardi gitu. Oh, Andriansyah. Andriansyah. Muhammad Andri, Adrian. Muhammad Andri. Muhammad Andri, best eta. Muhammad Andri Keren gitu. eta. Teuing. Andri anjing. Pokoknya kiper Persija best eta. Halus pisan. Best. Eta ngora keneh anjing, lahiran 2003. Wah, Heeh, berarti sebenarnya 23 ya. 23. Mana 20 tahun? Mana 20 tahun? 20 tahun keur naon, Bro? Hah? Aing Usia 23 tahun gitu. Geus sekolah sekolah kan? Gawe, urang mah gawe. Gawe, 20 tahun gawe. Ya sih bener, kecil ya orangnya. Tapi eta terbaik sih apa defensif Persija oke cek urang. Tong boroning Persib sekelas Nah, Borneo oge. Betul, Ya, betul. Imbang. Pas pas kamari lawan Persib lawan PSM, Borneo lawan Persija bareng kan. Bareng. Dan nonton kita tuh nonton nonton Persib sekalian streaming si Borneo. Borneo. Eta Borneo nu alusna main wae teu bisa ngagolkeun coy. Om Persibnya anu mainnya pragmatis. Betul. Oh. Itu ge Borneo all attack ge anjing tetep we. Emang kiperna halus. Kiperna best pisan. Jeung si backna teh nya. Backna saha? Yakubu Happy anjing Holikin. kapake si Yakubu ku aing kapake. Yakubu Yakubu. Eta biasa si Berginho ge katutup anjing. Berginho. Berginho, Berginho. Halo Berginho. Kopi Berginho. Berginho ge tidak tidak bisa apa-apa dia mah. Asli. Biasana meliuk-liuknya. Asli, Bima empat-empotan euy aing bari nempo Tarian sambal. Borneo nya, nempo Borneo anjing. Borneo 7 hiji, Bro. Heeh, 30 menit geus 4 4 gol, 4 gol, 4 gol. Babak Kumaha pertama ieu Borneo ieu malu sih Ciga aing. malu ciga heureuy, Bro, mainna, Bro. Teuing nya walau alam sih. Walau alam. Pemain Cina sih. Heeh, tapi ah teuing nya urang ge hoream berasumsi bahwa Betul. sepak bola gajah yang Betul, menikmati betul, betul. euforia. Kenapa fokus ke Persib we? Oh, fokus Persib we. Isuk keur ngilu konvoy moal. Milu urang. Urang start di Roto paling. Gawe atuh eta mah. Tapi Aing gawe euy, Jadi konvoy mungkin diwakilan sudah we. mungkin sudah dilakukan ya di Bandung. Tertib lah nya. Ayeuna kan ieu teh nya hajat lah urang, Bro. Hajat atuh. Sabtu Persib juara, Minggu konvoy. Senin asup gawe. Salasa takbiran. Takbiran, Rebo, lebaran, Nyantai. lebaran. kurban. Kan ieu di masalah konvoy aing paling hoream mun geus aya hampura ieu nya da emang manehna ngeureuna anjing. Maksudna lain, lain tempatna pek wae manehna ge da sarua sok ieu gitu nya gangster gitu aroream. Nya bener. Naon-naonan anjing. Loba pisan oknum nu kararitu, Heueuh, Bro. cai aing. Cek urang mah nya geus nya main bola mah tong dihijikeun jeung nu kararitu, Tah, Bro. marake atribut kan padahal geus sidik istilahna mah gegedug ge geus ngahimbau ulah make atribut nya Persib Persib we da beda hajatna. Beda. Kan supporter. Tah eta ulah jadi lauk buruk milu riweuh lah gitu. Milu mijah. Lauk Milu, lauk buruk milu mijah. Pepetek milu nogan. Tah. Eta kepanjanganna, kepanjanganna. Jadi ulah lebuyung. Ulah mere kenying nya. Tiga bulan gua. Mulai. Mulainya. Kieu we anjing. Nya. Tadi mah anjing baceo. Tadi aing geus mah geus aya kamera mah cicing we. Tadi mah wes wes. Tah aing. Loading. Ai maneh lamun pas ngetek cek urang teh cicingeun dibanyur ku kopi ku aing. Tapi lebar baju anyar. Aya Asli. tegan keneh. Aing niat kieu nya. Heeh, Tapi tapi alus kudu disupport anjing. kudu disupport. Ada beberapa sih produk-produk local pride yang memang Merchandise. merchandise buat Persib lah nya, banyak lah. Ya, contohnya si BBTU udah lain lain orang baru lah, ada emang geus lila. Terus pemain lama BBTU. Pemain lama. Hooligan pemain lama. Terus saya Tapi enak rame Bandung Football. Bandung Football. Bandung Football. Jersey oke gitu. Aya Jersey, baju brand Bandung oke. Football brand. Ngeri, anjing. 62 firm. 62 film. Heeh, di Oh, Bandung kan 62 nya. Eh bener tuh sih? Indonesia kan Indonesia 62 mah. 022 Bandung. 022 Bandung. Heeh. Tapi oke lah. Persib juara berarti hat trick dan di pelatih yang sama Bojan Hodak. Luar biasa. Kuma komentarna cik maneh si Bojan, Jay. Cek urang mah salah satu pelatih di Indonesia anu bisa memecahkan rekor terbaik. Ya, so gitu. Saya bisa mampu ngabawa klub bekas Luis Milla gitu kan. Anjing. Sisa-sisa Luis Milla lah gitu serius kan. ya, Iya, ya. iya, iya. Kudu nanya ngigir aing ngobrol. Eta kawas Ente misalkan asup gawe heuh. Heeh. Tah, nu si si pendahuluna sebelumna resign atau kabur atau yang masalah pekerjaan, terus ente harus ngabereskeun pekerjaan eta, tah kumaha tah ngabereskeun eta. Bener. Tah, gitu sih. Pasti kan acak-acakannya. Acak-acakan, wah kudu nyusut deh gitu kan. Jadi nyusut manehna dari teh awal. Mengumpulkan puzzle-puzzle yang berserakan Berserakan. lumayan disusun. Puzzle. Puzzle, Puzzle. puzzle. Nah, benar-benar. Memang eta Keren. ieu nya cokotan Luis Milla hungkul nya. Asli. Pemain Luis Milla hungkul. History maker aja si History maker, Bojona. bro. Tapi bieu mah leweh euy nu urang nempo. Ya, cari nakdak. Tah teuing. Karena atincak sungkuna. Alah alah alah. Kayak Si Mark Lok. Teuing sedih karena memang manehna karek mencapai itu loh gelar berturut-turut atau emang manehna erek resign gitu. Sih nama karena Resign aja. Menurut isu yang berkembang. Isu yang Beredar. Beredar menurut warga setempat bahwa sampai sekarang Bojan Hodak tidak melakukan kontrak, tidak, belum tanda Tapi tangan teteh kontrak. Valid, Bang, valid bener. Valid bener. Oh. Jadi memang ku si Mr. Adit ya Ngisi suara bahwa Bojan tuh belum perpanjang tanda tangan perpanjang kontrak di Persib karena ada beberapa poin yang harus tim manajemen Persib harus dikabulkan gitu. Contohnya training center TC. Kayak request lah. Ya, request, request lagu kebenaran. Ya sugan ya tuh terrealisasikan lah ku Amin. manajemen. Karena bro fokus ACL ya bro. Heeh. ACL deui. ACL deui. Karena liga mah ya sudahlah maksudnya. Fokus lah. Nya juara tidak terlalu mengharapkan. Ya. Tapi ACL kita harus minimal Minimal, enam besar lah. Enam Lebih besar halus. lah. Lebih halus. Juara, lebih halus mah juara anjing. Wah, Al Nassr eleh ku Gamba Osaka. Ke bawah Osaka lebih edan pisan ya. Cristiano Ronaldo eleh ku Gamba Osaka. Anjing, nu finalna Gamba Osaka. Gamba Osaka jeung Al Nassr meunang 1-0 Gamba Osaka, bro. Finalna teh. Finalna teh. Minggu kamari. Berarti Gamba Osaka nu meunang? Gamba Osaka Osaka, di Jepang. Juara di Jepang. Palingan atuh. Cristiano Ronaldo, Joao Felix, Heuh. Sadio Mane eleh anjing ku orang Jepang. Palingan bonus gawe aing leutik. Anjing dipake bonus pemain meureun bagong aing. Aing karek nge anjing manehna karek apal anjing. Berarti kadinya anjing biar kadinya ada Ngalir lah, kadinya ngalir lah. Asli nah juara. Nah, juara Gamba Osaka, bro. Tah anjing barudak tah bonus marana leutik teh di ka Gamba Osaka anjing. Goblok. Aing karek nge sumpah anjing. Gamba Osaka juara, bro. Asli? Asli Gamba Osaka, Gamba Osaka. Biasa, Pak. Memang kebetulan kan perusahaan aing emang Di Jepang. Sponsor eta jadi Panasonic terus Rato. Rato gitu. Oh, si Gamba Osaka teh? Heeh. Oh, bener, berarti bener memang valid. Anjing karena mah anjing beak kadinya meureun duitna. Jadi bonus lah leutik anjing. Sok sia demo ka ditu aing mah moal. Jauh anjing ka Jepang. Tapi benar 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 benar. Oh, itu ketang heureuy eta mah. Tapi bisa jadi sih. Teuing ya walau alam. Dia 100 jor-joran ka Gamba Osaka. Beak. Aku udah nemu gitunya can aya tapi nya klub Indonesia anjing anu jadi sponsor teh badak gitu. Hiji gitu. Heeh. Karena mungkin lebih ke kuantiti merenya. Heeh, kata. Atau mungkin batur ge loba meureun sponsor mah ngan cuman anu ngagolontorkeun danana gede eta meureun jadi nu dicantumkeun eta mungkin. Pokoknya mah lamun di Liga Indonesia sponsor anu ponna gede, eta pang gede. Panggedena udunannya anjing, berarti panggilan main. Lamun leutik ya berarti. Jika Persib kan gede diharap Indofood ya. Indofood gitu. Indofood, Indofood. Eta mah di ACL. Itu di ACL mah Indofood, Oh, iya. Indo es krim. Indo es krim enak. Naon asa panggedena SMP belum? Oh, SMP podcast. Kan sponsoran urang. PT Parut. Tong jauh-jauh di ya weh ngaganti Panther weh. Hah? Kan di jersey latihan Oh, Panther. Oh, bener, Ganti bener. kurang. Kebayangnya foto aing tiluannya anjing. Bisa aja. Bisa aja. Latihan anjing. Goblok CO ya. Moal aya sih sebenarnya nu boga perusahaan oge embung ditampilkeun banget nah. Oh, anjing. Aya urang mah hayang ya. Aing mah hayang atau anjing jadi jiga Hisana anjing. Iya, pesona unggul aja. Hisana eta chicken chicken Hisana. Hisana, aing enggak tahu lah Isyana nah Isyana. Anjing Hisana. Hisana. Alah aing. Tapi bintangna 5 nya. 5. Nah, logona pasti di atas hiji atau kumaha tah? Moal 5 tuh. Lima, lima. Di luar. Diberebetkeun nepi ka 7. Jadi puir. Iya, jadi puir geus 7. Kebayangnya mun geus 7 anjing keren. Jadi henteu ku bintang deui geus 7 mah. Puyer di luar anjing. Obat, obat, obat. Di dieu we kamari ka geuning beureum obat keras gitu. Lain-lain bendungan deui anjing. Lain RD jangan obat keras anjing. Ieu mah ngahayal. Tapi lamun maneh sebagai pemain Persib juara hat trick gitu ya. Apa yang akan maneh lakukan? Apakah tetap di Persib atau cabut ke klub lain? Nyala mun urang ya, urang jadi pemain Persib, mending geus ya dirinya urang mah. Tuluy gitu. Heeh, geus ya dirinya di Persib, PJ di Persib. Karena memang mun mikirnya emang realistis oge nya, ya, manajemen kan alus, penggajian lancar, bahkan kan sebelum tanggal gajian geus dibayar. Persib mah lebih cepat lah gitu. Supporter ayeuna tadi di GBLA geus mulai tertib. Teu tarurun. Emang cik baturan urang ge anu manehna emang Persiban ti baheula nya. Si Ramdan baturan aing urang Gercon. Memang enak bobotoh teh, bobotoh manajemen pemain keur gararuyub alus matak tingali we hasilna. Ya bener. Tadi soalnya orang ningali pas di GBLA kan tahun kamari tarurun kabeh kan. Oh, anu sampai ngambil jukut ya, jukut ya. Kunaon ngarit gitu sih teh ti imah. Eta nurutan. Pegawai mana teh nu ngarit? Oh, sih. Siap, siap, Pak. Cing eta dongeng ke kumaha eta. Kumaha carita? Jadi kieu. Carita apa ya? Gara-gara jukut. Ah, anjing. Urang teh kan diperintahkan oleh manajemen ya. Merekrut orang. Manajemen mana? Persib. Ah, lain bener. Manajemen Kolbu. Oh, pimpinan. Nah, atasan urang lah. Gawe nu ayeuna. Gawe ayeuna. Mas, tolong siapkan nge-hire ke kandidat gitu nya. Rekrut kandidat. Besok harus bisa masuk kerja, harus bisa join. Anjir, orang kan di Bandung, Subang. Weh, weh. Weh, weh. Weh, weh gitu. Tah, ternyata anjir orang kan koneksi, Bu. Wah gitu nya. Tapi orang aya boga kenalan dikenal Subang, menang hiji eta babaturan ti heula gawe lah. Tah anu kadua. Cih, saha anjing urang teh nya. Ah, urang teh kan sebelum si warehouse eta launching teh kan, urang minta perizinan heula kan. Anjing, Kak. Ke Pak RT. Oh, Pak RT. Oh, kita ke setempat lah, Pak RT, Pak RW, tokoh masyarakat, ke sekdes, ke kades. Nah, ke RT urang langsung tembak, Pak, cek RT. Aduh, punten Pak, saya nya kenalan biasa gitu nya. Nya, saya Fajar dari perusahaan ini, saya menyewa gudang di milik Pak Haji. Aduh, saya Umuh. Pak Haji Purkon. Anjing Kata Purkon. juragan tanah, Bu. Ah, Hah? Juragan tanah. Juragan tentara. Ini nggak ada juragan tentara. Lain sih. Si ngomongnya. Oh, kamu anjing. Si udah ngomong nanti kadangnya cek aing ge juragan. Ah, juragan tanah. Oh, juragan tanah. Juragan tentara teh nu kumaha? Juragan tentara kan jenderal. Orangnya nggak ada juragan tentara. Orangnya kalau nggak ada bukan dia bisa salah. Terus juragan tentara. Bener berarti orangnya ngomong nggak ada guna juragan. Emang anjing juga juragan tentara. Juragan tanah cuy. Juragan tanah. Dan si tadi juragan tentara. Apa singkat cerita kan? Minta izin, orang langsung tembak to the point, Pak. Diterima, kan tapi bahasa Sundanya. Ya orang lemes lah gitu. Pak Manawi cek katanya. Anjing. Lain Manawi 100. Lain Manawi 100 itu lain. Lain tadi ditembak. Manawi ya beas, Pak. Ditembak ya. Pada syukuran. Ditembak. Anjing ngaco we. Siapa? Balikan nih. Menjadi katanya lucu wae nya. Aneh wae we bahasana teh ya. Terus oke, Pak, barangkali gitu. Apa punya Manawi barangkali. Manawi dan barangkali punya anak gitu. Ya minimal pendidikannya lulusan SMA gitu. Oh, minimal. SMA. Minimal SMA. Usianya 18 tahun, katanya sesuai dengan undang-undang ketenagakerjaan. Kan aturan bor, aturan. Alus sih mah menjadi teteh di bejar beaskeun. Detail. Detail teuing. Nah, ternyata oh aya Pak cenah. Kaleresan cenah murangkalih abdi teh nembe lulus sekolah. Heeh. Iraha lulusna nya tahun ayeuna cenah kamari minggon kamari. Eta di tahun seberapa sih di tahun ieu? 2024. 25. Oh, 25. Kamari pisan berarti. 25 ya, kamari ya. Terus terus. Emang kunaon cenah Pak? Nya abdi teh ngameriokeun karyawan Pak kamu di gudang, damel kaos kumaha. Ya, damel mah. Kaos sebagai checker Pak cenah teh. Checker. Ya nge-packing lah gitu kan, packing. Kaos kumaha? Paket, Kaos gitu oblong kan, gitu. gitu kan. Stok opname gitu kan. Kaos kumaha? Kaos oblong. Kaos oversize. Ayo crop top. Desi. Kaos kumaha? Kerjanya kaos kumaha? Apa respon si bapak Pak RT nya cuy? Kaos kumaha betul betul terus terus. Kayak gimana Pak kerjanya? Kurang jelaskeun lah pegawai gudang jeung kumaha. Aya Pak cenah putra abdi ya mangga Pak cenah teh kirimkeun CV-na. Tah urang heuh dibere waktu sapoe anjing sukan kudu ngarekrut karyawan kudu bisa asup gitu. Anjing. Anjing aing teh cicing bro. Kumaha tuh lucu. Gelisah we sia teh gelisah cenah. Urang teh da teu ngalakukeun ya interview hanya sebatas chat unggul nya. Urang tanya kan identitas diri, biodata diri, terus pengalaman kerja manehna pernah di mana. Nah, terus masalah yang pernah dihadapi manehna naon wae gitu nya selama kerja gitu. Nah, balaslah chatnya teh. Anjing. Wah, urang teh pikir loba panjangnya ada pikir loba panjang. Teh banyak. Teh loba pikir panjang, teh pikir loba panjang. Anjing. Ah, jam berapa ya? Jam 12. Oh, palingan jam 12. Maklum. Ya orang teh pikir loba panjang. Lobet, lobet, geus macetan. Geus konvoy. Macetan. Terus gimana teh pikir loba panjang? Anjing cek aing teh. Iya. Ah, geus tarima lah. Kamu kapan cek teh bisa join itu bisa bergabung di perusahaan kami. Oh, saya secepatnya Pak bisa kerja besok bisa. Cik si nu rek gawe teh. Si Galung. Si Galung. Si Galung. Aing nyebutnya si Galung. Ada si Galung sih ya. Yang aslinya saha anjing? Akbar. Akbar. Si Akbar mah tukang bakso ikan anjing cenah aing, puteran aing teh. Ya apa tuh? Nah, gitu kan. Terimalah gitu nya. Nah, besok na we punya orang onboarding lah gitu nya. Nah, seminggu kemudian urang teh Peresmian. Acara inaugurasi, Inaugurasi. Peresmian gudang. Anjing. Eta tamuna di luar negeri, bro. Ya. Anjing. Owner lah langsung ti India. Orang India. India, Singapura, Vietnam udah datang. Mumbai, Mumbai. Jadi teh sebelumnya kan orang butuh ieu nya non IO lah IO. Itu nya vendor-vendor anjing. Mana euy, urang geus nanyaan teh ka Subang teh sabaraha vendor, 5 vendor. Ningali budgetna gitu kan. Anjing sabaraha kieu cek. Ah, anjing boga babaturan nih di Bandung. Began kasih ya kasih rere. Pe cek teh urang kayak, ieu euy cek Oh, teh. berarti menang kemana ya? Menang. Oh. Eh urang boga ieu project cenah gimana? Naon cenah? Ieu launching gudang. Kumaha cenah ieu rame teh henteu cek teh. Cuman internal unggul gitu kan. Karena tidak mengundang warga setempat, cuman mengundang tokoh masyarakat lah gitu kan, tina RT, RW, Tokoh masyarakat pupuhu berarti ya. Pupuhu apa artinya? Lah, intinya gitu kalau titinya gitu kan. Nah, langsung lah ya jadinya teh. Pas hari H acara inaugurasi eta sempat kejadian lah bro. Loba lah, loba masalah lah. Loba masalah. Oh, nya? Teman-teman sebutkan lah, ini loba masalah. Sampai Duit, masalah duit lain, lain. perizinan. Perizinan. Permit. Aing geus ngomong ka si ieu. Jay, permita aman tuh. Aman aing geus ngomong ka Pak RT. C. Siap. Oh, berarti eueuan meureunnya. Henteu. Ah, pokoknya miskom lah, Ah, pokoknya miskom panjang lah. lah. Panjang eta mah. Tah, jadinya teh pas hari H acara heuh, urang teh kan butuh dokumentasi yang difotonya kru warehouse teh saha wae gitu nya, kena kenangan lah gitu. Ku urang teh si Akbar teh tiba-tiba ngaleungit, teu mere izin lah. Asa H min hiji eta mah, H min hiji, H min hiji. H min hiji hari hari. H min hiji. Oh, H min hiji. H min hiji. Oh, minta bantuan yang Minta dia kan? bantuan Minta karena bantu lah gitu kan. Karena urang teh, Jay, urang hayang ngadisplay anu bisa anu misalnya pas datang di displayna alus gitu. Terus kan urang teh apal barang-barangna kumaha. Nu apal nya borok si Ajay. Cuman teh telepon si Galuh atuh cek urang teh. Minta bantuan. Hari kerja sore Sore. telepon si ieu teh. Telepon ya ke urang teh nya. Anjir, nah budak teh ka mana ngaleungit. Eueuh, karena tiba-tiba menghilang we budak teh. Menghilang. Pas jam kerja Jam teh. kerja. Teu ngomong teh naon si eta teh. Anjir, teleponan. Eh ngomong heula ka maneh, Pak, saya izin sebentar ke rumah. Heeh, maksudnya Ngomong. ngomong heula, ngomong heula. Terus? Di WA-an nggak balas, ya, sabar kali urang di spam chat gitu nya. Pe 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 pe. Anjing. Pokoknya tapi ka lobet we pokoknya. Lobet aja teh. Gelo. Teleponan sabaraha sampai 5 kali diangkat. Ku indungna. Ku indungna. Assalamualaikum Bu. Assalamualaikum Akbar, posisi di mana? Assalamualaikum Bapak. Polisi. Posisi. Oh, polisi. Posisi, posisi. Jika polisi, polisi di mana sih wajib? Cenah abi mah. Abi mah cenah ieu mah Koramil. Aduh anjing. Posisi di mana? Waalaikumsalam Bapak cenah. Punten cenah. Akbarnya lagi ngebantu bapaknya. Kemana? Ke kebon Pak. Anjir jam gawe ke kebon. Ah, ke kebon ngapain cenah teh? Itu lagi bantu-bantu cenah, Pak, disuruh bapaknya. Suruh apa cenah? Ngarit, Pak. Goblok anjing. Nggak ngarit cenah buat pakan domba cenah. Ini urang teh nya kayak kesel ongkoh, kayak seri ongkoh gitu kan. Anjir, jam gawe sih eta. Tapi emang bisa izin keluar lah teh maneh? Bisa, urang izin karena mah enak izin. Oh, Pak, saya teu dibejakeun. Teu dibejakeun alasan alasan mah karena alasan Mana lila. ke rumah. Oh. Lila. Ngomongna sakedeung. Sakedeung geus sebentar. Udah ngarit mah mau mungkin Deuk, sakedeung. si aing teh. Sampai nunda karung gitu. Oh, can menang satoros nya dulu. Si Galuh mana? Aing seuri aing. Naon mana kunaon? Ngarit. Makanya aya keneh cetak ge. Tapi enak masih gawe keneh. Aya mah teu. Oh. Ku lanceukna diganti. Oh, diganti. Tapi lucu sih ya anjing tah ngarit. Manehna lebih memilih ngarit dulu ibaratnya gawe. Kan buka komunitas. Oh. Sahabat ngarit. Anjing goblok. Keramil atau gitu. Asli. Mas gitu, sedang di mana? Voice call, tes. Maaf Pak, baru balas soalnya pulang ngarit anjing goblok. Pulang ya. Pulang ngarit. Aduh anjing. Aduh. Aya karyawan gitu. Tak kurang diberhentikan karena yang pertama umur. Perusahaan perusahaan itu sekolah oge maksudnya mah muda teuing, tidak untuk dipekerjakan. Jadi kan perusahaan asing urang mah nya benar-benar mematuhi peraturan pemerintah negara Indonesia teh. Oh, heeh, jadi teh urang teh dimintai oleh HRD buat NPWP. Kurang suruhlah si Akbar eta si Galuh teh NPWP teh bisa di-reject. Karena usia nama geus 18 tahun. Nah? Usia nama 18 tahun tapi bulanna can ngincak. Oh. Tapi KTP mah geus boga. Geus boga. Akhirnya kan. Oh, syarat nyieun NPWP teh kudu 18 tahun. 18 tahun. Oh, karek apa lain? Tadinya teh urang di warning lah ku si nya HR, ku tim HR teh gitu kan. Mas, ini saya sudah konsultasi dengan pihak legal gitu ya, bahwa dalam aturan Undang-Undang Ketenagakerjaan Indonesia tidak boleh mempekerjakan pekerja di bawah umur usia 18 tahun. Oh. Tapi kan saya cik urang teh ada dibela oge. Tapi kan dia udah punya KTP dan udah lulus sekolah juga kan ya. Oh, tetap Mas nggak bisa cenah kalau misalkan kita mempekerjakan si karyawan itu kita kena teguran lah pemerintah, peringatan. Eksploitasi anak. Gitu. Akhirnya kurang diberhentikan lah, tapi secara terhormat gitu. Tapi manehna narima? Narima, kurang diberi. Maksudnya tuh anjing arit dikieukeun ka manehna goblok wani-wani pecat aing. Sok calangga. Oh, sok. Ayo ngarit bareng. Ayo diharoskeun kasih deui bagi. Pang geus bosen nempo panon poe anjing. Geus bosen nempo panon poe anjing geus wajar teh. Urang buka opsi. Tadinya teh anjir mun urang ngeureunkeun ieu wal akamsi gitu. Heeh. Budak RT. Nya. Urang dieureunkeun. Wah, piramieun cek teh euy. Emang Subang ka ditu anjing. Ya. Lain sih ngagorekeun nih memang kan maneh ge orang Subang kan? Sumedang nih. Pernah urang gawe di Oh, pernah Subang di gitu. Subang. Jadi manehna memang bermasalah gawena dikaluarkeun kabeh turun anjing saya komplotan teh. Ya. Di ditu mah emang gitu nya teuing sih nyamarin di dinya gitu di tempat Soalnya gawe sih urang mah gitu. Subangna perbatasan. Si mah da Purwodadi. Purwodadi. Nah, artinya teh saya akan lawan. Cik manehna teh. Apa video eta teh? Cik teh urang nyieun konten cik urang teh. Oh, anu kopi. Anu keur ieu mesen mie. Heeh. Mesen mie lah. Lain anu orang pertama nyuruput kopi cap Oh. aja. Kayak itu justru ini si Galuh tadi lain anjing. Ada langsung Sedang oh, lain. Beda, beda. Beda, beda. Kita aing teh minta Si nyarita. anjing alas aing ngadagokeun eta goblok. Oke oke oke. Terus, Nah, lanjut gitu kan. Orang sempat mikir oke, soalnya pengganti nah orang ngomongnya teh secara kekeluargaan gitu nya. Heeh. Memberitahu kepada orang tuanya gitu. Orang bedanya lah bahwa berarti perusahaan tidak boleh mempekerjakan anak usia 15 tahun. Orang nawaran, Pak, selain anak bapak ada anak yang lain nggak? Ada anak bapak? Ada cenah anak saya yang kedua cenah si Anjing. eta teh budak katilu nya bungsu. Oh. Tapi masih kerja di Jakarta. Ah, masih kerja mah Pak, cek saya teh. Ese, Saya nya. butuh segera gitu, kalau misalkan nggak butuh saya geser ke yang lain kali, data yang Oh, lain. ente ente nawaran Nawaran warlocknya. warlock lah bapak oge gitu kan. Oh Pak, minta waktu 1 minggu. Gimana, bisa nggak? Wah, eta mah orang bela waktu 1 minggu nya. Orang ngobrol lah gitu kan ke manajemen untuk ke kantor. Akhirnya si lanceuk teh resign, ngirimkeun CV ke orang, interview, langsung direkrut. Nah, jadi enak pengganti si Akbar anu ngarit ya, diganti ku lanceukna gitu. Oh, eta mah leuwih ti ngarit jigana teh. Ya, Pak, abi ngalas suluh heula meureun. Keur gawe teh ngalas suluh. Aing teh mah si aya nyarita si Galuh teh nya nu singkatna we 10 menit anjing. Naon? Nyarita bieu. Pan di susun lah anjing. Cek aing sih mah memang dibejer we asker goblok teh awal kira ge. Nah, gitu cerita lah teh. Oh, anjing. Jadi lamun jeung si Ajay mah asa didongengan we pokokna mah. Dongeng sebelum tidur. Aing langsung tunduh goblok kata gigi anjing kada si carita tadi. Cik abi nyungkeun Kemal. Asa onta ada. Aduh, anjing. Nah, gitu, brother. Jadi tapi mana ke ka Subang deui kan? Enggak Subang, saya masih dari Subang. Tapi orang teh minta, minta pindah ka ke Bandung. Aya tapi kantorna. Tidak ACC. Oh, tapi aya memang kantor. Oh, mana maksudnya? Maksudnya hanya di gudang. Pindah si warehouse-nya, si office-nya pindah ke Bandung misalnya. Karena mau mungkin oke sih di Bandung banyak ada gudang-gudang gitu mah. Benar, karena eta mana luas kan. Si volume anu paling banyak teh di daerah Indramayu jeung mana eta teh? Pakan kan mana teh nya? Cirebon. Pestisida, obat-obat Oh, pertanian. Oh, pertanian jeung peternakan. Peternakan mah teu. Oh, pertanian unggul. Pertanian unggul. Beda Oh. deui. Beda deui, sama kompin. Oh, Beda. berarti mana pertanian? Pertanian, hama, Oh. obat hama. Padahal bisa meureunnya di urang mah. Bisa, orang kan Karena mungkin ieu jay mun misalkan pindah ka dieu UMR meureun bisi naik oge kan. Kata hiji terus kadua teh. Kan di dia mah kurang lahan pertanian teu saluas di ditu. Oh, Beda. oke sih, Terus orang benar, sempat benar. di oge Cianjur kan wilayah agrariana luasnya, perpadiana gitu kan, beras Cianjur teh pulen itu kan. Oh, pulen eta mah anjing beras Cianjur. Ternyata Nu saena. Kurang cenah euy revenue-na cenah karena di Cianjur teh mun teu salah orang kan lebih fokus ke karbonnya, mau apa euy karbon. Pal. Apa tuh anjing karbon mah? Oh, apa? Arang aja karbon mah aing apa? Charcoal atau Charcoal eta Oh, mah. charcoal. Ai karbon naon sih anjing? Kayak lah karbonisasi teh alat Ah, ya, api alat-alat balon, terus ada apaleun, tapi di bolongan itu yang dimasukkan ke dalam sawah untuk bisa menghemat cadangan air 20 sampai 30%. Tah, anjir kuliah ya, Sustainability. Hah? Sustainability. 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 Energi terbarukan. Anjing, keren mana jay euy anjing. Aing sih aing bersungguh-sungguh aing ada aing mah heureuy sok mah terus nya. Tapi kenapa pabrik sih aja nya anjing? Hah? Di bidang pertanian gitu tapi Mahal hargana tapi nyenangkan tina paralon. Anjing. Harganya mahal. Hargana mahal eta. Asli. Tapi pas aing ningali paralon. Paralon unggul gitu. Paralon. Mana mau ningali, mana bisa nyieun oge. Bisa aja nih, bisa. Mana bisa nyieun, yakin aing. Bisa. Jang naon sih teh? Nya jang pertanian, jadi jang jang sawah. Naon eta teh? Naon sih, Ji? Mengefisiensikan naon ngaranna teh? Cadangan Cadangan air. Jadi kumaha teh cara mekanisme cara kerjana? Nya disimpan di ieu cai. Cai, itu kan ya, Dina sawah. Aliran cai, nah aliran cai. Sawah. Disimpan teh. Itu kan ya si non parena lah gitu kan. Tah sebelum kan, hari sebelum tanam teh geus si tumbuh sabaraha ieu dimasukeun si eta teh si paralon teh. Kagigireun pare eta. Teh. Berarti mun gitu kudu meuli loba atuh anjing. Ente eta mah gratis. Oh. Kan Tapi syaratna kudu meuli produk. Produk. Oh, produk dengan harga minimal pembelian Sakitu. Kayak gitu. 50 Pokokna mah juta. Anjing asli. Si satu petani teh heuh, si eta mun teu salah mah nya limitna teh 2,5 hektar. Dibere plafonna teh ya kurang lebih sabaranya 2 jutaan. Oh. Tapi tong salah gitu mah sepetani teh wah hampir 10 hektar. Cianjur, Cianjur teh. Ya kan Cianjur, Indramayu, Majalengka. Nya Indramayu mah da Cirebon. marora keneh. Wah, tapi eta harita. Oh, teh jadi mah ieu. Eta kan si aduh naon ngaranna teh British United Kingdom naon lah, pokokna mah salah satu foundation gitu lah. Foundation make up goblok. Ya, Foundation foundation, ya, yayasan lah gitu, yayasan. Oh, foundation yayasan. Sok terus gua Di Inggris. Cuman aing make up Di Inggris ya, Iya. ya event gitulah. British, British berarti Inggris. British, Inggris. Sustainability gitu kan. Heeh. Tah urang teh kudu ngirimkeun paralon eta. Paralon dikirimkeun. Tapi teh langsung ke Inggris. Ka Ka Singapura lah. Oh, Sabar minta sampel lah. Heeh, heeh, heeh. Minta sampel opat. Tapi paralonna memang nyen ti urang Rucika awe gitu. Urang aya vendorna. Oh, Vendorna ti Jawa. Pipa Mas. Sarua, sarua Pipa paralon Mas, mah. Mana rek make Rucika ge leuwih Rucika alus. bisa. Oh, Rucika. Tapi ukuran 4D anu gede gini. Nu gede. 4D. Siga naon sepiteng gitu nya. Seperti teh mah teu leutik, leuwih leutik. Oh, 4D mah gede. 4D mah leuwih gede lah pokokna mah. Jang paralon ieu Lain 4D meureun 4 in. 4D eta. Aya nu 4D. Aya 4D, 4C. 4D teh lebih kandel, 4C lebih tipis. Ukuran ieu na, naon ketebalanna. Ketebalan. Nah, eta mah tipe tipe D, tipe C ya. Soalnya urang pernah gawe di semen baheula jadi apal. Ngajual eta gitu. Mana di semen oge? Nah, lah 2008. Tukang ngaduk. Gagah anjing sih ITW. Komando, ITW pasukan. Kan pertempuran. Di sini. Eta nu kamari aing. Aduh anjing. Jadi kok aja relate. Flashback eta. Eta mah kamari mah aing geus poek pisan anjing. Kamari mah emang. Eta mah obrolan jam 1 malam aja. Nya lah. Obrolan subuh. Eta. Lanjut lanjut eta tadi urang keur kuliah kumaha kumaha tadi. Nah, ya, minta Jadi hari ini mah kuliah dari Pajar. Asli, Cok. Instruksi kan. Mas, minta tolong kirimin ini sampel EWD5 namanya. Bahasa Inggris sama. EWD5. EW EWD5. Terus sama AWD. AWD, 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 AWD. EW AW. Di Inggris kumaha jadi keren anjing. Geus paralon gitu cek aing mah. Minta dikirim dong Mas ke Singapura. Tapi sekarang proses aja urang kan kudu neangan ekspedisi anu internasional ya. Nya kos DHL, FedEx gitu. Neangan terdekat, anjir jauh jang. Di Purwodadi mah. Heeh, agenna teh urang meunang di daerah Pamanukan. Anjing. Anjing. Urang oge. Jadi kicau we tuluy. Kicau Pamanukan. Kicau mau, kicau, kicau. Anjing. Ya mak, iya di dongengan Di anjing. dongengan. Nah, nah, jadi teh ya urang ya instruksi manajemen itu kan, anjing kudu satset. Neangan meunang terdekat daerah Pamanukan, ku urang di chat lah si agen teh, "Pak, bisa pick up nggak?" Nanti pick up aja anjing. Mulai aing. Pick up nggak cek teh? Terus Oh, posisi di mana, Pak? Lokasi saya di sini cek teh. Serok, Pak. Anjing, Di sana, serok. cek. Datangan kumaha? Serok cenah anjing. Serok, serok. Serok. Datangan lah. Bisa nggak berapa tarifnya? Ongkirnya. Nah, ini ada beberapa pilihan, Pak. Kalau misalkan Bapak pakai ekspedisi Aramex, FedEx, beda-beda harga nantinya. FedEx emang paling terus FedEx. Urang akhirnya pakai DHL. Oh, PHT DHL. Oh, DHL. Harga nate ongkir ke Singapura tuh 1.850.000 mun teu salah. Murahnya. Nya soalnya naik motor. Hah? Oh, nu make ieu magicom di tukangna. Tapi dibandingkan ekspedisi lain mah murah tapi Meriah. SLA-na lila gitu. Servis mana? Atuh dapat eureun anjing Murah tapi meriah. Timing sih, timing ada. Aduh anjing. Nah, ternyata ah geus nu Si mahal. DHL Tapi teh ya. suka heuh DHL. Oh, geus urang pilih DHL. Urang minta diskusi lah jeung atasan. Ya kasih. Diskusi. Enggak ada ya kasih. Mana dong? Aku ya kasih lah lain di share ya gitu. Enggak ada. Ya kasih. Aduh anjing. Diskusi, diskusi. Oh, diskusi. Oh, diskusi. Diskusi heula. Oh, diskusi. Aing mah aduh ya kasih lah. Jadi diseksia gitu kan. Aing nah iya kasih. Anjing kan aing di-share. Ngopi lah, ngopi lah. Eh, sok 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 terus. Eueuh cainya euy. Terus- Cai kopi we bae. Iya kasih lah terus. Udah Mas, cenah ambil yang mahal aja. Cenah. Anjing. Oh, cenah. Tapi besok nyampe Pak. Akhirnya bener Pak, urang banyak saya cenah. Mana yang nepi ka ditu? Barang ngaji di Kalau Inusan kurang. Bisa. Ini bisa. Barang lah. Barang lah cuy. Aduh anjing. Aduh. Geus mulai. Mulai serius. Siwan. Siwan. Goblok lama. Ngobrol lu kena pakai titik koma. Berepet berepet. Kalau malah jadi aing teh keur nge-make sure lah oh mana nu dikirim oh di Dusan. Jadi aing lieur nyimak lah anjing. Titik koma teh diberebet kawe. Aduh anjing. Nah, dikirimkeun lah urang teh nya. Ayeuna Maneh teh. Lain. Barang tah gitu. Urang rek nanya. Tadi teh naon teh ngaranna teh? EWD5. Lain coy, Oh. ngaranna teh. AWD. AWD. Tadi teh pusingna teh jeung naon sih pode aing teh tadi teh. Bisa pakai empat cadangan air. Heeh, eta teh nyieunna emang ku maneh oge di pabrik maneh gitu. Urang aya vendor. Aya vendor, Oh. ka vendor. Ngamaklun deui ngamaklun. Nya, nya berarti maneh mah tengkulak berarti perusahaan. Nya maksudnya. Tengkulak kayak tengkulak. Tengkulak Kayak tengkulak. Nilainya goblok baju anyar. Aduh, nggak nyari sama. Tengkulak. Lain abang versi ieu lebaran eh. Mareli baju anjing. Aduh aing. Kapan lagi keur mesen? Aing nyesel ada hayang aing alus sih aing teh. Diceokeun lah. Bandung belong to us. Main belong to me ya belong to us. Nah, terus terus gimana? Jadi teh Tengkulak teh. Gimana teh? Maklun, Maklun. Maklun. Mun gitu mah orang bisa nyieun atuh, Jay. Bisa, mana ge lamun Kirimkeun ka hayang mah. ente gitu. Jadi contoh dami nyen dami heula. Dami Tapi nanti rada tapi lain berarti orang kudu kudu nyen CV atuh gitu mah aing. Jadi soalnya kudu aya. CV. Jadi nyen mobil. CV CV ya, Mas. Kudu terbit faktur nu itu kudu aya, kudu lengkap. Lain Oh. Di timur lah, tong di barat. Oke, oke, paham, paham, paham. Berarti kudu boga lah CV, MOU kan nyen MOU. Bener, MOU. Oh, anjing gitu. Naon sih kata MOU teh? Manufacture of unit, nah. Nah, MOU naon, Jay? Measurement of unit misalnya. Ah, bener kan? Ya, Un, misalnya. Measuring. Measure. Oh, measuring of unit. Oh, MOU nya. Sama. Ya perjanjian. Measure of unit. Measure of unit, MOU. Nah, terus kemana? Kirim tadi? Kirim lah ke Singapura nyampe gitu. Heeh. 1.800.000. Wah, aing mah asli. Anjir, cek urang teh. Terus? Ya. Ongkir teh bayar kemana Ya, ka kurir teh? Oh, ente kasih agena. Oh, si agen. Agena bisa murahnya. Hari itu Karena pesawat. Oh, mahalnya? Lain mah hargana 1 juta. Kargo mah lebih murah, Bro, sebenarnya keluar teh. 400, 1.150.000. Tergantung volume oge sebenarnya. Oh, kan loba meureun ngirim namanya. Ente urang kur 2 kilo. 2 kilonya. Tonasena 2 kilo. Nya lamun tonasena lebih gede nya lebih mahal lah. Cum. Sia lamun ngirim stum nya mahal. Nya lah. Moal naikeun anjing pesawat lagi. Gokil we teh. Si Murah sabola. Murah sabola. Lain cik dia teh anjing pesawat gedeg tali di mana goreng cenah gitu paling oge. Tali di mana gedeg anjing. Layangan. Bisa kan di sisi situ teh tena di palebah sayap Belakang. Bunyi tuh nih rek ka mana anjing tah. Pesawat rek ka mana anjing. Ke Bandring, ke mana gitu. Aduh anjing. Astagfirullahaladzim cik aing ngecerah. Mahal, Pesawat mahal. ka mana anjing. Aduh. Tapi Tapi ya, cepet isuk. Kilat mana? Heeh, kilat di pick up. Kilat tuh. Kilat. Oh kilat, berarti lebih cepat. Lebih DHL cepat, mah. urang di pick up jam 11 ya, jam 11. Isukanana teh jam Pia, pia laut eta teh. Pia palen, pia palen. Pia tol, pia tol. Anjing nyeri goblok. Iya, ngalantur. Bener ya pas pia pesawat. Pia pesawat. Oh, lain kapal, Pia- lain kapal pia- cai lain. Kapal cai. Kapal cai anjing. Kapal api anjing. Anjing. Kapal api potongan. Kapal selam atuh juga. Kopi gini kan. Kopi gajah. Kopi Solo. Tapi kapal Saya selam. akan lawan. Teguh aja. Tapi banyak rek dulu. Si banyak dulu. Eh, tapi kapal selam bisa digoreng. Eh, anjing kalau kan bukan dia. Pempek. Oh, Pempek, kapal selam bisa. Suka naik trek nuluykeun di Singapura, tapi kapal selam bisa digoreng. Ah, lawan. Ya lewat pesawat. Aduh aing keur batuk euy. Lewat pesawat. Terus sok. Jam 11 dari Indonesia nyampe ke Singapura teh jam 9 pagi isukan. Gancang. Berarti tapi sebenarnya mahal. mana ngirim penting. 24 jam kan itu. Anjing. Sebelah ya 22 jam. Tapi mun pesawat gitu eta mun misalkan kargonya barang-barang hungkul berarti nya Ya. dikirimna. Oh. Aya bagasina. Tapi eueuh penumpangan. Aya penumpangna. Nah, ulah Aya. kargo mah. Eh, emang rek dimuatkeun make naon? Eta kan pilot goblok, pilot teh penumpang. Mana rek jadi Kebayang sok anjing mah pilot, paralon nya lalatir. Beleguk anjing si Raja. Cuma saya penumpangan eta. Eta pilot goblok. Aduh anjing. Anjing naonnya mun seuri lewat teh sok sok kabet. Sok kabetrik kan. Biji. Beuh. Nah, nya. Kabarnya lah. Nah, gitu kan. Ya. Geus we nepi jadi Jadi, we. jadi we. Oh, aya nu murah tapi lila nyampena 4 sampai 5 hari. Soalnya diputarkeun heula ka Baghdad kan itu. Dibawa ku kulilingan heula. Bisa. Ya mancanegara ku kulilingan heula. Nah, gitu mah nya. Ngeunah. Si Erek ente asup anu ka. Goblok yang ulin mah. Kan eueuh pilotan. Pilotnya ku paralon. Kemarin anjing. Pilotna pulpen. Aduh anjing. Mun ngirim hayam misalkan jeung munding, munding misalnya letiran. Anjing. Sieun sakali mah aing capek sebenarnya. Munding kan. Aduh. Mending mah teu kitu oge meureun. Alah. Beres we nya. Beres ya teh. Nyampe lah tadi Singapura, kantor Singapura. Langsung diterbangkeun deui ka ditu. Ka mana? Ka Inggris teh ya. Oh, Kan Singapura iya, kan. bener. Tapi beda deui ongkirna teh. Henteu eta mah jeung orangna mainna langsung berangkat. Jadi orangnya nu dikirimkeun. Henteu bebarengan jeung bareng. Bebarengan. Oh, jadi dibawa di Dibawa. teng-teng gitu Nah. kieu. Eta teh kebutuhan pertanian di Inggris. Heeh. Oh. Jadi ya event lah gitu kan perusahaan-perusahaan agritech startup gitu. Pameran lah gitu. Pameran. Oh, jadi yang di display di pameran. Display. Oh, jadi itu teh dijual deui. Ya dipamerkeun, dipamerkeun. Iya iya Supaya Iya iya. Nya. Narik investor. Oh. Investor supaya asup wah. Karena kan sebenarnya lamun di pameran gitu teh lain urang lain fokusna atau misalnya di niat-niatnya teh lain bukan jualan tapi kahiji branding, kedua neangan investor biasa. Oh, pameran. Lamun di pameran mah. Jadi di pameran mah sebenarnya jarang untuk orang berjualan, Tapi untuk branding dan juga Memperkenalkan untuk narik investor biasana. Jika urang kan baheula bahasa baju koko, urang milu pameran di IFW Indonesia Fashion Week di mana itu Jakarta? Jakarta di anjing JCC-nya. Blok JCC, M, JCC, JCC. Blok M-nya. Anjing Blok M mah tuh. JCC Oh, Jakarta JCC. Convention Center. Jadi lain neangan selling, lain neangan penjualan. Jadi neangannya gitu partai gede maksudnya nu boga toko, jadi meh ngaborong, meh naon gitu. Partai gede. Heeh, jadi Maksudna Golkar. Nah, gede Golkar. Golkar. Ayeuna Gerindra ayeuna gede. Bisa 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 bisa. Bisa bisa. Iya anjing. Mau balik. Nah, urang yang nanya ari kan yang di Inggris kan bertani padi oge gitu. Nya kitu padi. Padi. Ribon deh, ribon deh. Padi ribon. Artinya ranji berarti sebenarnya. Entah bentuk-bentuk parena sarua teh nya urang sok penasaran gitu. Sarua lah. Jarangkung sih. Ya. Kan bule. Oh, bener. Bentuk karede. Jarangkung badaknya. Di bararadak Oh, parena. ngerti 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 ngerti. Kan ID orang mah semakin semakin non semakin tinggi, Semakin ke kejar, semakin semakin menunduk. Itu mah semakin tinggi semakin jangkorang. Semakin sombong, Semakin sombong. Sombong. Jadi itu mah. Oh, tapi memang kan gandum, Li. Di Gandum barat aya. mah tuh Gandum aya, rice, tapi rata-rata sih gandum lolobana ladangna ladang gandum. Karena di barat mah kan jarang makan nasi. Oh, Sak masak nasi. Anjing. Tapi berarti orang barat mah berarti Gegero. lain maksudnya daharna daging benernya Daging, kayak roti. gitu nya. Ente paku beling paralon kang si ini bawa ge jang dahar. Kaplas. Tahu rek nanya ari gandum sarua teh sih Lebih tinggi serat. Tapi Serat serut. Lain maksud orang teh gandum mah meureun Bagelen. tanamanna teu membutuhkan terlalu banyak air meureun gandum atau sarua. Kalau mau dibanjiri coklat jadi kokok rancet. Keplokeun heuh anjing ti luhur teh. Tina pesawat teh tadi DHL nya. Tah anu nu paralon tadi. Pameran koko teh sih mah pameran koko baju, pameran koko plat. Jadi anjing pita ieu nunggul eta mah nya. Oh. Ayo, Tapi terus. selain paralon kan naon deui? Aing mah nanya-nanya we perusahaan ieu da alus we antik we. Eta Selain sih paralon, fokusnya eta. Soalnya kan orang perusahaan fokusnya di dinya, di karbonisasi. Tapi nggak karbonisasi. Oh. Karena karbonisasi, asli. Karbonisasi bener. Oh, iya. Sebut Indonesia. Jadi masang skotlet we. Skotlet karbon. Ah, berarti pacul oge bisa aya teh Oh, eta mah. aduh, Di karbon. Eta mah tukang. Parang ya, parang. Pacul racing. Oh, berarti emang selain paralon eta terus naon deui pertanyaan pupuk berarti aya, nya. orang Pupuk aya. ready, ready stock. Pupuk Korea jeung Korea. Berarti sih mah Ah, lebih kecuali ke non subsidi orang terjual. Nyalah entah. Karena non jika Pertamax jeung Pertamax Turbo teh ieu teu jualan karena non subsidi. Mun subsidi Pertalite jualan. Jualan berarti banyak anu salah teh jadi 12.000. Tapi enak brandingnya halus full anjing. 12.000 tapi tulisannya teh full. Fullnya non pulan. Aduh anjing. Pulang apa pulang gitu. Pulang.